Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Helmi Zahran Al-Ghifari di kelas 10 MIPA 2. Di dieu abdi bade praktekeun kawih basa Sunda. Basa Sunda, basa indung urang Sunda. Satu Sapopoe kae lali sasauran basa Sunda. Ka indung jeung ka bapa, ka lanceng jeung ka adi, singkapati bari hade budi. Basa Sunda indung urang Sunda. Di sakola kitu deui sasauran basa Sunda. Ka ibu bapa guru, ka sobat babaturan, giatna hormat diajarna. Diajar bahasa Sunda, diajar bahasa Sunda, ditentenan dina kamusna. Ka koran jeung majalah, sing ngarti ulah salah, resep teman maca buku Sunda. Diajar bahasa Sunda, diajar bahasa Sunda, ditekan dina laguna, apakeun haleuna, sing bentes kalimahna, resep teman nawi lagu Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Helmi Zahran Al-Ghifari di kelas 10 MIPA 2 bade mempraktekkan lagu Manuk Dadali. Mesat ngapung luhur jauh di awang-awang, meber kenjang-jangna bangun taya karingrang, sukuna ranggaos rejang pamatuk nangeluk, ngapak mega bari hibarna tarik nyeruk. Saha anu bisa nyusul kana tandangna, gandang jeung partengtang taya bandinganana, dipika gimir dipika serap kusasama, taya karempan kasian lebar wawanganna. Manuk dadali manuk panggagahna, parambang sakti Indonesia Jaya. Manuk dadali pangkang pancranana, resep ngahiji rukun sakabena, hirup sauyunan tara pahili-hili, silih pikanya teginggis bela pati. Manuk dadali ngandung silokasi natria, kesakuma bangsa di negara Indonesia. Manuk dadali manuk panggagahna, parambang sakti Indonesia Jaya. Manuk dadali pangkang koncanana, resep ngahiji rukun sakabena, hirup sauyunan tara pahili-hiri, silih pikanya teinggis bela pati. Manuk dadali ngandung silokasi natria, kersakuma bangsa di negara Indonesia.